Jadah bolah tetembus-tembus deui tilok tembus ya aing beak duit aing. Woi bang, woi, saya penting ngipit ya bang. Woi, bang. Jara amat ti budak ditanya kon cicing be. Woi. Aja do bae jelema. Woi aki-aki. Woi. Wah, sana cocok aing ya. Asana budak galau ya menang nomor aing geudeung. Woi, Mang. Saya boga nomor teu. Masya Allah, kerpeting aing datang geus tepat waktu. Datang jam 8, balik jam 11. Masih kene bae diputuskeun. Berarti 08 16 sebenarnya. 08 11. Wah, pasangan tembus punya paling itu. Oke bang, nuhunnya. Nuhun bang. Pasangan. Halo mang. Kurang nak masang mang. Oh, 08 11 Bapak tangga. Oh. Oke. Aing kerpeting udah jam berapa? Jam 8 apa jam 9 ya? Oh aing. Aing datang jam 9. Pantesan aing diputuskeun. Woi mang, terjadi mang. Rek 08 09 11 nya. Oh. Yakin yang kemarin tembus pasti ya. Pasti tembus ya. Mau salah ya, mau gagal 5 ya. Udah marah ya. Tapi aing kerpeting maesan. Udah jam 9. Oh. Aing berangkat jam 10. Pantesan mengaran bae. Halo mang, terjadi lain 9 nya, lain 9 11 nya. 10 11 salah tadi salah. Oke. Mana sih? Kaboga aing tenongol-nongol. Haram jadah, Bo. Wah, emang saya. Hai. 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 Naon sih sia hai-hayan bae? Hai. Naon sih sia hai-hayan bae? Aing kenungan kaboga aing yo. Kunaon mata sia? Kacolok. Oh, aing kacolok cinta sia yeuh. Sia naon teh ka aing? Teu nyaho aing. Gantar awang doang ya kenalkeun. Sia boga naon aing kenalan jeung aing? Sia boga naon aing kenalan jeung aing? Sia teh nyaho aing bawa kontrakan opat mobil 5. Tanah 6 hektar, sawah 5 petak. Hebat amat sia, emang gawe naon? Ngahayal. Ngawadul bae sia. Ganteng doang. Gawe nama ngawadul. Woi, Eka. Aih, Masa tadi udah beli cabai ke mama. aing pohoan. Kira tuh, mama nggak makan bae di dapur. Oke, otele. Aduh, moga di model langsung itu amat. Kita naon, iya karena main. Sial ya sat aja lemah milih nomor tirok bener ampun yang lah. Aduh, orang juri datang deh. Kudu nyeret ke mana deui ya aing lah. Hai, saya teh budak main lasun bae. Ai, ieu teh masih buloon. Aing main lasun. Laju naon tuh? Aing mencari bulan.